Naon bentena pasundan sareng priangan. Pasundan teh asal kecap dina Sunda nganggo rarangken pa sareng an anu nunjukkeun ditempatan. Pasundan tempatna urang Sunda cicing nya. Sapertos aya Cina jadi pacinaan tempat orang Cina cicing atau napi pasantren tempatna santri. Nah, kitunya pami priangan teh lengkap nama parahyangan ngan baku ari orang Sunda masuk disingkat-singkatnya pasantren pacinaan nah, parahyangan ge priangan asal kecapna tina hyang anu hartosna dewa yang lengkap pungkur masuk ayeuna lagi kita aya keneh sok nyebatkeun salat teh sembahyang ya sembahyang mah nyembah hyang nyembah dewa tah parahyangan teh tatar Sunda Palihwetan Kalebet, Banjar, Tasik, Ciamis, Garut, Bandung, Sumedang, sareng sajabana. Pemi Pasundan sadaya orang Sunda sa-Jawa Barat, Kalebet, Bogor, Tangerang, Banten, Karawang, sareng sajabananya. Jadi ari urang priangan mah orang Sunda tapi itu sadaya Pasundan Kalebet priangan gitu. Bogor mah sareng parahyangan, sanapina teh Tangerang sareng parahyangan Bantennya. Nah sakitu we heulanya Apang anu lepat namanya dikoreksi di kolom komentar. Nah,